Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda ilalata alal khairi ibtigha'a mardatihi wa thawabihi wa kurbi. Urang moal hasil ilmu angin perkara kacerdasanana pek gunakeun saenyana kudu luhur semangatna sabar jeung apik akhlakna tekun diajarna jeung kudu cukup bekalna guru nu benar ahlina waktuna ge kudu lila santri teh calon ulama naruskeun tugas ambia jumanang guruna aya kasempatanana kudu asil sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu nafa'ana wa nafa'ani bi ulumih ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila hadrati jami'i masanifil kutubi khususan ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi Syekh Ibn Ajibah Syekh Muhammad Nawawi Tanar Al-Bandani wa ila hadrati jami'i Syekh wa Syekh Syekh khususan ila hadrati Ki Haji Zainal Abidin Ba'zullahil Ashab Abah Haji Nur Hasan bin Hajanah ya Abu Yadimiyati bin Muhammad Amin Ki Haji Qurtubi Jalani nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 170 genep. Sohibah sabaraha dina ieu kitab Sohibah 13 Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 170 genep. Mangga urang sasarengan baca. Rubbama wajadta minal mazidi fil faqati ma la tajiduhu
bisaumi wassolati rubbama wajadta ruba asup kana fi'il madi rubbama wajadta sering wajadta nemu sira minal mazidi saking paweweh fil pakoti ing dalem piro-piro pakoh fil fakoti ing dalem piro-piro pakoh ma ing perkara la tajidu kang ora bakal nemu sira ing emak pisaumi ing dalem puasa wassolati lan salat. Hikmah salajengna nomor 177 al-faqatu busutul mawahibi al-faqatu utawi piro-piro pakoh iku busutul mawahibi piro-piro hamparane piro-piro paweweh. Salajengna hikmah nomor 178 in arodta urudal mawahibi alaika sahihil faqro wal faqoti ladaika innamas sodaqotu lil fuqara'i in arodta lamun wis ngarepaken sira urudal mawahibi ing tumekane piro-piro paweweh alaika ing atase sira sahih maka ngabeneraken sira al faqra ing kafakiran wal faqota lan tegese butuh ladaika ing dalem sandinge sira innamas sodaqotu angin pastine utawi piro-piro sodakoh iku lil fuqara'i tetep kaduwe piro-piro wong kang pakir. Salajengna hikmah nomor 178 tahaqqaq bi ausofika yamudduka bi ausofihi tahaqqaq bidzillika yumidduka bi izzihi tahaqqaq bi ajzika yumidduka bi qudratihi qaq bidofika yumidduka bi haulihi wa quwwatihi. Oh ya mudduka bisa dinasarahna bisa ya muddu bisa yumiddu. Tahaqqaq nganyataaken sira bi ausopika kalawan piro-piro sifat sira yumiddu maka bakal ngaanugrahaken Allah ka ing sira bi ausopihi kalawan piro-piro sifate Allah. Tahaqqaq nganyataaken sira bidzillika kalawan kahinaane sira yumiddu maka bakal ngaanugrahaken Allah ka ing sira bi izzihi kalawan gagahe Allah. Tahaqqaq nganyataaken sira bi ajzika kalawan apese sira yumiddu maka bakal ngaanugrahaken Allah ka ing sira bi qudratihi kalawan kudrate Allah. Tahaqqaq nganyataaken sira bidofika kalawan lemahe sira yamuddu maka yumiddu maka bakal ngaanugrahaken Allah ka ing sira bihaulihi kalawan dayane Allah wa quwwatihi lan kekuatane Allah. Salajengna hikmah nomor 180
Rubbama ruzikol karomata man lam takmul lahul istiqomah. Rubbama ruziko sering wisden awehaken rizki. Rubbama ruziko sering wisden awehaken rizki. Al karomata ing kamuliaan ing karomat sopoman uwong lam takmul ora wisampurna lahu kadue ieu eman opo al istiqomatu istiqomah. Jadi hikmah nomor 180 hiji. Min alamati iqomatil haqqi laka pisyai'i iqomatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataiji. Min alamati iqomatil haqqi iku tetep setengah saking piro-piro tatengger ngadegakene Allah kang hak laka kadue siro pisai ing dalem perkara sawiji iqomatuhu utawi ngajenengakene Allah iya ka ing iya siro pihi ing dalam ieu se ma'a khusulin nataiji sumertane hasile piro-piro natijah. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 170 genep. Rubbama wajadta minal mazidi fil faqoti ma la tajidu fis saumi wassolati. Keur ngajelaskeun tentang faqoh. Faqohnya dalam hikmah sebelumnya dikatakan bahwa wurudul faqoti a'yadul muridin. Datangna faqoh teh jeung bagi orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah yang lebih kita kenal dengan istilah sebagai salik, datang nafaqoh teh menurut hikmah sebelumnya apa yang disampaikan oleh Syekh Ibnu Athaillah, pada saat seorang salik mendapatkan mengalami yang namanya faqoh, maka pada saat itu seharusnya orang yang sedang melakukan perjalanan ruh itu merasa bahagia karena datangnya faqoh itu ibarat lebaran. Lamun keur lebaran urang pan kedeung deui kurang lebih 25 poe deui. Lamun umurna nepi urang teh bakal naon? Lebaran. Kita akan lebaran. Biasana urang make hukum kebiasaan we, biasana lamun lebaran kita itu dalam kondisi senang atau dalam kondisi sedih? Senang. Nya senangna aya, sedihna ge aya. Sedihna naon kudu babagi. Ari duit eueuh pan rieu teh. Ari jadi yang namanya masalah itu ketika keinginan tidak diiringi dengan kemampuan. Itu masalah. Lain teh hayang mere kan teu bisa. Terjadilah masalah. Hikmah sebelumnya menyatakan bahwa wurudul faqoti a'yadul muridin. Datangnya faqoh itu adalah ibarat hari raya bagi orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah. Faqoh itu sendiri apa sih? Faqoh sendiri itu apa sih? Secara bahasa faqoh itu diartikan sebagai kebutuhan. Kabutuh. Boga kabutuh? Gaduh kabutuh Pak, Ibu? Gaduh. Butuh naon? Butuh harta. Butuh kendaraan.
butuh pamajikan, nu can boga pamajikan, kebutuhan pan eta teh. Tetapi walaupun pako secara bahasa itu diartikan sebagai kebutuhan, kalau kita kaitkan dengan bahasan pako dalam juz pertama, kalau tidak salah hikmah ke-100 dalam bahasa faqotuka lakadzatiyatun wa wurudul asbabi mudzakiratun laka. Mun teu salah hikmah ke-100. Hikmah sebelumnya, sebelum hikmah tersebut, Ibnu Athaillah menyatakan nikmatani ma naon teh poho hareupeuna teh. Hikmah kan nomor 88. Nikmatani coba naon teh hikmah nomor 99. Nikmatani ma kharaja mawjudun anhuma wala budda likulli mukawwinin minhuma nikmatul ijadi wa nikmatul imdad. Walaupun nikmat dari Allah itu sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Qur'an wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha, kalau kamu mau menyebut, kalau kamu menghitung seberapa banyak nikmat yang Allah sudah anugerahkan kepada kalian semua, latu suha, kalian niscaya tidak akan pernah bisa menghitung. Tetapi walaupun sekian banyak nikmat Allah yang diberikan kepada makhluknya itu tidak akan pernah dibatasi oleh yang namanya angka, kalau diklasifikasikan menurut Ibnu Athaillah dalam hikmah nomor 99, secara garis besar nikmat yang Allah berikan kepada makhluknya, kepada salik dua. Pertama nikmatul ijad, nu kadua nikmatul imdad. Satu nikmat ijad, dua nikmat imdad. Apa nikmat ijad? Nikmat diwujudkeun. Tadina eueuh jadi aya, tadina can tadina eueuh jadi aya, nikmat ijad. Bersyukurlah kita oleh Allah ditakdirkeun diwujudkeun teh jadi manusia. Coba lamun ku Gusti Allah ditakdirkeun diwujudkeun lain jadi manusia tapi jadi embe. Datang bulan Idul Adha teh pan, datang bulan Dzulhijjah geus sering rang nu jadi embe mah. Buah giliran aing ayeuna teh. Atawa jadi kebo, jadi sapi, tekudu nungguan bulan Dzulqa'dah wae. Bahkan embe oge nu ngora keneh lamun di satehan Jawa pan embe ngora pan. Ringrang. Bersyukurlah kita dijadikan manusia. Nikmat ijad. Nu kadua, mau seberapa susah pun kita, mau seberapa susah pun keadaan yang sekarang kita rasakan, tetap Allah akan memberikan anugerahna. Saripuh-ripuhna hirup, sabalangsak-balangsakna jelema, tetap pasti bakal menang nikmati saha Allah. Buktina jelema susah teu boga duit, hirup keneh teu? Hirup. Bisa keneh lempang? Bisa. Najan teu boga naon? Duit. Di satu sisi teu boga duit teh susah. Tetapi di satu sisi Allah tetap mere anugerahna imdadna, bisa keneh hirup, bisa keneh ngaji, bisa keneh ngadangukeun pangaosan. Enggak bakal bisa terlepas. Nah, karena nikmat dasar manusia itu, nikmat dasar yang Allah berikan kepada makhluknya itu dua, nikmat ijad jeung nikmat imdad, maka manusia itu memiliki sifat zat, memiliki sifat dasar zatiyah. Naon zatiyah teh? Nu teu bisa lepas, melekat, nempel. Apa sifat dasar yang melekat kepada hamba, kepada makhluk? Faqoh. Faqoh itu sendiri apa? Kalau kata Uwa, kalau menurut pengerasa Uwa, faqoh itu adalah masa sulit.
Tetapi kalau kita lihat dari sarah di juz awal, faqih itu sendiri bisa kita artikan sebagai ketergantungan seorang hamba kepada kholiknya. Rekondisi kumaha wae makhluk bergantung mual kanu jadi gustina. Keur senangna butuh teu ka Gusti? Butuh. Keur susahna komo. Keur senangna wae oge butuh ka saha? Ka Gusti. Komo keur naonna? Keur susahna. Dzatiyah faqih itu sesuatu hal yang tidak bisa terlepas dari diri kita. Dimanapun, kapanpun kita akan tetap faqih kepada Allah. Ngan di sini disebutkan kenapa kita mengalami satu masa mengalami faqih. Oleh Allah kita ditakdirkan akan merasakan faqih, baik sudah ataupun belum. Baik yang sudah dirasakan, faqih mah pernah diasaan, faqih mah encan. Mana di antara faqih? Kita contohin dulu. Dicarekan kumitoha, faqih lain. Faqih. Diputuskeun ku kabogoh, faqih lain. Faqih. Leungit duit. Keur naik motor rantena leupas. Faqih. Diundang ke pengajian, mawa mobil, ari cek nu ngundangna teh bisa asup mobil, ari pas datang, Allah ieu jalana boro-boro bisa asup mobil, embege teu bisa. Pas dipaksakeun datang. Atuh tungtungna teh balik-balik teh mobil teh raru depan. Gusti nu agung kieu-kieu teuing rek ngamek. Nya Kanjeng Rasul oge baheula naon ngaranna dakwah ka Thaif lain dibere duit, malah dibaledogan sampai kagetihan. Manya ieu gara-gara mobil raru dungkul kudu ngamek. Faqih lain eta. Faqih. Jadi setiap manusia itu pasti akan mengalami faqih. Kenapa manusia harus mengalami yang namanya satu fase sulit, susah, ngarasa butuh ka Gusti Allah, moal aya nu bisa ngaleungitkeun eta karipu angin Gusti Allah. Supaya makhluk teh sadar yen maneh teh bahwa manusia itu tidak akan bisa terlepas dari ketergantungan kepada Tuhan. Maka di sini dikatakan rubbama wajadta minal mazidi fil faqati ma tajiduhu pisaumi. Rubbama wajadta, seringkali kalian akan menemukan. Ieu bahasana make bahasa fi'il madi. Sedangkan ari fi'il madi mah nuduhkeun kana makna geus. Ari ya anu geus aya, nu geus kaalaman. Tapi lebih enak mengartikan sebagai fi'il mudhari. Fi'il madi dimaknakan ku makna fi'il mudhari. Artinya kalian pasti akan mengalami faqih. Pasti kalian akan menemukan minal mazidi satu tambahan fil faqati pada saat kita merasakan faqih oleh Allah ditakdirkan dina hiji posisi ripuh, dina hiji posisi susah, dina hiji posisi balangsak. Kenapa Allah berikan itu faqih kepada kita? Supaya kita menemukan, supaya kita merasakan sensasi yang berbeda mala tajiduhu pisaumi wassolati, supaya kita merasakan sensasi berbeda yang kita tidak temukan pada saat kita sholat, yang kita tidak rasakan pada saat kita puasa. Lamun jelema keur sholat, kieu lah contoh sederhana. Anu pernah nyeri huntu. Ya. Anu pernah rariut, hareeng, alus goreng eta. Bagus Pak. Kalau saudara pernah sakit gigi, saudara pernah sakit panas, hareeng, demam, DBD, naon lah macam-macam, nyeri beuteung, bagus. Kenapa bagus? Ciri manusia, ciri hamba. Itulah kenapa Fir'aun dulu mengaku sebagai Tuhan, karena ditakdirkan ku Gusti Allah mah Fir'aun. Berapa tahun Fir'aun menjadi raja? Ramses II. Ada yang tahu? Kurang lebih Ramses II Fir'aun itu menjadi raja kurang lebih masa waktunya 400 tahun.
Jadi raja 400 tahun, salila 400 tahun can pernah ngalaman riut sirah, can pernah ngalaman nyeri huntu, can pernah ngalaman ngarana migrain. Sahate Firaun. Kulantaran can pernah nyeri huntu, can pernah nyeri sirah, can pernah riut migrain macam-macam, sampai akhirnya mengaku Tuhan. Gara-gara teu dibere naon tah? Teu dibere pakoh. Mantak syukur orang teu dibere pakoh teh. Kudu syukur. Sabab lamun urang teu dibere pakoh, teu dibere kasusah, teu dibere karipuh, buah-buah bakal jadi Firaun, the next Firaun urang teh meureun. Masya Allah. Bari tingkat kesadaran kita lah kieu lah. Di sini ada yang pernah terjun di dunia forex. Anu apal tuh. Nah, naon macam-macam gitu. Anu pernah, ada yang tahu? Anu apal anu teu. Paling sedih cek dina eta teh. Naon pakona jelema nu terjun di dunia forex? Margin call. Wah, anjir margin call modal $100 beak kabeh. Oh, teu ngarti geus lah. Kieu tingkat kesadaran kita akan butuhnya kita kepada Allah itu akan lebih terasa pada saat kita mengalami faqih dibandingkan pada saat kita melaksanakan ibadah-ibadah yang lain. Contoh dina puasa, lapar, sholat, dak lamun urang keur sholat, lain inget ka Gusti lah urang mah. Minang sigana teh minang kena lain ingat ka Gusti lamun keur salat, ingat kana perkara sejen. Tapi lamun urang keur dihadapkeun pada posisi sulit, posisi susah, moal eueuh nu bisa mantuan ka urang, eueuh nu bisa nulungan ka urang kecuali ukur Gusti Allah, barulah pada saat itu kita sadar bahwa kita itu tidak bisa terlepas dari bantuan Tuhan. Pantak dibere kasusah teh supaya sadar urang teh makhluk. Sabab lamun urang teh dibere kasusah, teh dibere karipuh, bisi maneh teh poho, maneh teh hamba. Pantak dibere kasusah, dan sensasi yang akan dirasakan pada saat susah akan lebih menyadarkan kita kepada Tuhan dibandingkan sensasi yang akan kita rasakan pada saat kita sholat, pada saat kita puasa. Lamun keur puasa keur salat mah kadang-kadang poho ka Gusti teh, tapi lamun keur boga hutang waktu mayar cicilan, ada ari duit jeung mayar cicilan can datang, atawa gaji can cair misalkeun duit leungit waktu mayar cicilan geus datang, ari nu mantuan eueuh, nu mere injeman eueuh, kolot teu bisa mere bantu, barulah pada saat itu kita sadar, Gusti ampun tulungan abdi ieu kudu kumaha ieu lamun teu dibayaran ieu motor dicokot ieu. Aya nu pernah ngalaman? Jadi kealaman Pak Kote. Mau eta nu pernah pinjol, naudzubillah summa naudzubillah. Sampai ka naon ngaranna galbar kayak gagal bayar nih istilahna teh. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi yang akan kita rasakan, yang akan kita temukan pada saat kita mengalami faqih itu, faqih itu akan lebih menyadarkan kita terhadap bahwa kita itu sangat-sangat tergantung kepada Allah. Mantak dibere naon teh? Faqih. Terus yang ting. Dan pasti setiap manusia itu mengalami faqih, setiap manusia itu beda-beda. Cerita dulu sebentar. Dulu flashback, kurang lebih tahun 2014 saat saya masih di Pondok Cikande di Al Muawanah Abah Haji Nur Hasan. Pada saat itu saya sudah pengen keluar dari pondok tersebut. Ngarasa geus kumahanya geus bosen, hayang neangan hoyong ingin mencari tempat baru yang disinggahi. Akhirnya saya daftarlah. Begitu daftar, karena daftar wisuda
Padahal masa saya di pesantren tersebut belum cukup, karena minimal untuk daftar wisuda itu harus minimal 3 tahun. Sedangkan masa saya di situ baru kurang lebih 2 tahun setengah. Pokoknya mah lahaula daftar weh. Begitu pendaftaran daftar. Disebutkan masa waktu, masa mukim berapa lama. Begitu daftar di istihorohan ku guru ku Kang Haji Yusuf putra Abah Haji Nur Hasan satos abah nangantunkeun istihorohan. Setelah di istihorohi kan kalau di pesantren salaf kan begitu akan keluar pakaian teh dibagikeun, nu daftar teh dibagikeun, istilahna teh tirkah. Pan maneh rek keluar baju jeung urangnya, jaket jeung urangnya, samping jeung urangnya, kop gae lah. Geus pede rek keluar. Geus pede. Haridar teh menang 2 minggu beres di istihorohan, datang surat keputusan. Maaf, Aib Surodi dicoret minimal 1 tahun lagi. Galau didinya. Wah, gue ya kudu kumaha ieu. Baju enggeus dibagikeun. Keluar teh jadi horijun bantut. Waduh. Kumaha katambah ku kuliah acak-acakan. Tahun 2014. Saya sempat pertama kuliah itu 2012 di salah satu perguruan tinggi di Rangkas Bitung. Menang 4 semester, ganti presiden, keluarlah keputusan dari Kemenristek Dikti, ada sekitar kurang lebih 289 perguruan tinggi yang di blacklist, yang kalau diteruskan sampai 8 semester ijazahnya tidak diakui. Setelah dicek oleh saya, ternyata kampus saya ada. Masya Allah, waktu 2 tahun terbuang percuma, biaya komo di pesantren wisuda gagal. Wah, kelar ya pokoknya 2014 meta. Akhirnya lantaran baju di kobong geus beak, kuliah acak-acakan, akhirnya saya berangkat ke Makom di Cikadueun. Begitu. Berangkat ke Cikadueun. Ya Gusti kudu kumaha lah rek puasa, rek niiskeun. Rek niiskeun awak, rek niiskeun hate. Berangkatlah diantar oleh saudara sampai ke terminal Mandala. Begitu sampai ternyata di sana saya datang itu menjelang pergantian tahun baru tanggal 29 Desember. Masih ingat kan nih? Pokoknya masa-masa susah mah pasti inget lah. Mal poho masa-masa susah mah. Tanggal 29 Desember 2014 menjelang akhir tahun. Pada saat datang ke dinya, ternyata yang sedang mengalami masa susah itu bukan saya seorang. Aya nu orang Cianjur. Kang, di mana? Abdi di Cianjur. Kunaon? Aya masalah. Naon masalahna? Saya sudah mendatangi seorang perempuan, 3 kali datang, 3 kali ditolak. Sabar mang, sabar. Oh gitu. Aya deui nu orang Karawang, Rengas Dengklok. Ari amang ti mana? Eta mah kurang lebih usiana mungkin ada 35 tahun lah usianya. Saya masih waktu itu masih 20-an tahun. Geus kolot lah. Geus dewasa. Ari amang ti mana? Aa ti mana? Akang ti mana? Abdi mati Karawang. Maklum budak keneh teh wawanianan we kitu nanya PDKT jeung babaturan jelema-jelema garalau. Ari akang ti mana? Abdi mati Karawang. Tos sabaraha lami di dieu? Nembe sasasi. Ulu mani kuatan atuh cik urang teh. Aya masalah naon? Diusir ku mitoha cenah. Kunaon pokokna mah kitu ya panjang ya. Barang nu hiji deui mah orang Tangerang. Nu hiji deui mah orang Tangerang. Ari akang nu ti mana? Abdi mati Tangerang. Kunaon make ka dieu? Abdi teh daftar Bin Laden nu angkat damel ka Arab nu tiasa bari hajian teh ningan. Angkat daftar Bin Laden entos melalui 2 agen, melalui 2 PT, ditipu kabeh. Sawah beak berangkat henteu kolot nyarekan heueuh, pusing cicing di imah, mantak di dieu we cenah ayeuna mah. Barulah pada saat itu saya merasa, Gusti nuhun, geningan kasusah urang teh can sakumaha. Batur mah nu diusir, batur mah nu ditolak, batur mah nu ditipu, kasusah urang mah can sakumaha. Begitu beres tahun baru tanggal 1 Januari pede deui balik di ka pesantren.
Begitu datang ke pesantren dipoyokan ku babaturan Horijun Bantut gagal keluar sabodo cik urang teh. Nu penting mah urang geus pede deui. Akhirnya balik deui ka pesantren. Jadi kadang-kadang mungkin faqih itu Allah berikan faqih itu untuk menyadarkan kita bahwa apa yang kita rencanakan itu tidak akan sesuai dengan apa yang kita rencanakan. Walaupun kadang-kadang apa yang kita rencanakan itu tercapai. Ingat, manusia boleh berencana, tetapi Allah yang akan menentukan di akhir. Terus, anadei, loba lah, pokoknya contoh pako mah loba. Contoh pako mah contoh kasusah mah. Mana deh contoh kasusah? Kusim kuring ke alaman. Masih tahun 2014 kene. Masih tahun 2014 kene. Pokoknya 2014 mah masa-masa susah, masa-masa balangsak lah. Masa-masa ripuh 2014. Carita na kieu. Saudara, kan saya pindah ke Cikande itu karena mengikuti saudara. Begitu 1 tahun saya masuk ke pesantren, saudara keluar, lulus. Setelah lulus, 40 hari setelah pulang ke rumah, ulin ka Kobong, bawa motor anyar Pixen tahun 2014 nu karak ganti model, nu tadina lampuna buleud warna beureum jadi kanu model ayeuna. Koi ceu aing ge si ieu bisaan karak kaluar ti pesantren langsung boga motor anyar. Lah sugan we aing ge rek menta ka kolot lah. Rek menta naon ngaranna rek menta motor sugan we dibere. Pada saat itu saya orang tua itu dari tahun 2002 sampai 2014 can pernah beli motor di motor nate Supra nu 1000 cc nu batok nate ngageter ningan. Lamun diisian bensin full tank nepi ka Mekah eta hiji-hijina. Masyaallah bagi iya datang dulur anjir si iyo mau motor anyar bobol teh padahal cik urang teh ngaji teh pati bisa sih eta mah meureun jago keneh dewek nah ate teh. Akhirnya pulang ke rumah. Balik ke imah. Begitu. Biasa kan cek bahasa budak ayeuna teh mah menta aerok sambil nendang pintu cek budak ayeuna teh mah. Assalamualaikum. Salam. Ka emak. Mak. Hari urang teh nurut teh sih mak cek urang teh. Disebut nurut bisa, disebut rada teh nurut ge bisa cenah maneh mah. Ari urang teh di nurut lah urang teh meureunnya di salila ieu teh nurut teu loba barang penta, HP teh loba barang penta heueuh. Ayeuna mah rek barang penta malah wayana hiji. Rek naon? Hayang motor. Jeung naon sih teh menta motor sagala. Naon maneh panas gara-gara si itu lain. Ari ngarti mah cik urang teh. Nggak ngerti nanya kene. Oh alus mana boga kahayang motor alus mak gerek meulikeun ngan marek nanya ari mana mondok di Sukabumi sabaraha lila 7 tahun mak di tahun sabaraha 2005 sebulan kurang sok dibere sabaraha ya rata-rata 1 juta lah berarti lamun setahun 12 juta biaya naon teh biaya mondok di ditu sabaraha tahun 7 tahun berarti 12 juta kali 7 sabaraha hitung manehna kurang lebih 84 juta aing geus mere ka maneh lebih daripada harga motor Pixen. Nya cuk urang teh mah Pixen sabaraha ngan ukur 25 juta bisa leuwih ti 3 kali lipat aing geus mere ka maneh. Maneh mah nya masantren nya sakola si itu mah boga naon ngaranna boga motor ngan teh sakola teu boga ijazah acan. SD boga ijazah SD unggul. Cokot teh. Mak bener nya leuwih ti Pixen. Tapi keukeuh cik urang teh hayang ieu. Keukeuh cik urang teh hayang ieu. Kumaha tuh? Sabar we, eta mah gogodan keur di pasantren. Geus we ngaji di ka ditu balik di ka pondok geus. Najan sampai ka utah getih, najan sampai ka cirik maneh moal pernah dibelikeun ku urang. Cokolot teh. Keur masantren mah. Engke lamun geus beres masantrenna, cek indung, cek emak ieu mah. 2014 teh ingetkeun nih. Tong boro Pixen. Avanza kumaha dibelikeun. Dah, mak cik urang teh. Ngomong-ngomong Avanza, ayeuna ge ngenta Pixen teh dibelikeun. Lamun emak teh bisa mang meulikeun,
engke aya nu mangmeulikeun jeung maneh. Waktuna maneh perlu make kana mobil bakal make. Lah mak cik urang teh geus hopeless cek bahasa budak ayeuna teh mah. Lah dimana cik urang teh mal mungkin geus mal mungkin. Kolot sorangan wae oge mal teu daekeun mangmeulikeun komo batur cik urang. Oh oke. Geus balik di ka pesantren. Tunggu nama balik menang henteu. Menang nasehat teh hungkul. Aduh, insyaallah eta 2014. Takdir Allah kawin. Beres kawin 2016 rek mudik. Kan nu beunghar ge umi. Nu boga pasantren teh umi. Urang macan jaboga nanaon. Urang macan jadi nanaon. Begitu rek balik, rek mudik pertama widi ka umi. Widi bade mudik rek dina naon? Cuk umi teh. Bade na kereta. Kemudian mobil teh can motor teh can gaduh, mobil komo. Atuh mah nya cuk umi teh aib cenah. Anak umi rek dibawa ku maneh dina kereta. Atuh dah kumaha teh cuk urang teh. Heuh sih cik urang teh. Kumaha atuh da cenah. Enggak sesuai tuh cek pangarsa umi teh saur pangarsa umi. Enggak sesuai tuh pake nu Avanza cek umi teh. Umi teu bisa nyupirna oge. Bawa jeung supirna. Kapungkur supirna teh Mang Adut orang Nagrog aja Adut ieu mah. Geus cuma Adut anterkeun ka ditu. Mungkin balikna kumaha umi. Balikna mah pamajikan maneh kan bisa mawa mobil. Ari maneh apal jalan apal insyaallah kan mawa mah teu bisa. Tah pamajikan maneh bisa mawa mobil teu apal jalan maneh teu bisa mawa mobil apal jalan. Siling eta we siling bantu. Oh mohon atuh anterkeun ku Mang Adut teh. Di tengah di tol Jagorawi inget kana keur omongan kolot teh 2 tahun ka tukang. Ieu kitu omongan kolot baheula teh nya. Wah bener siga nama ieu ceu urang teh. Datang begitu datang. Maghrib lah kalau nggak salah maghrib. Begitu datang buka salaman ampura nganuhunkeun kana jadi sepuh. Keur tengah ngadahar kolot teh mak salah doa ieu mah ieu. Naon salah doa naon ieu? Naon ujug-ujug mana nyebutkeun urang salah doa cek mah teh. Inget tuh mak baheula bahasa urang ngamuk hayang piksen. Oh heueuh mak keur ngomongna mobil naon? Avanza. Coba mak lamun ngomongna Fortuner, meureun mau Fortuner ayeuna. Goblok sia. Lainna syukur malah nyebutkeun salah doa. Eta lamun inget kana kejadian eta Gusti aku. Jadi yang namanya kesusahan itu, saya punya satu teori dan ini saya sudah rasakan beberapa kali. Pada saat kita mendapatkan kesusahan, nalika urang boga kahayang, cing ari nu ngadatangkeun ka jelema boga kahayang wajar teh? Wajar. Kahayang nu datang dina hate urang teh didatangkeunna ku saha? Ku Allah. Moal ujug-ujug jelema boga kahayang lamun teu melalui irodahna saha? Allah. Maka sim kuring mah yakin pada saat kita memiliki keinginan terhadap satu hal, saya akan mendapatkan hal tersebut. Kapan waktunya Allah yang menentukan. Nu penting mah boga kahayang we heula. Nalika geus aya kahayang pasti bakal dicumponan ku Gusti. Masalah waktu tinggal eta mah urusan Allah, lain urusan urang. Kitu mah urang ge hayang nyanung atuh ari kitu mah. Ulah atuh. Geus teruskeun. Al-faqatu busutul mawahibi. Al-faqatu ari rupi-rupi pakoh. Jadi pakoh itu normal kita alami. Baik kita mengalami fakoh. Jadi datangnya fakoh itu baik atau buruk? Baik atau buruk? Akan mendatangkan kebaikan atau mendatangkan keburukan. Jangan sekali-kali ketika datang fakoh itu kita anggap sebagai suatu keburukan. Yakini datangnya fakoh itu sebagai satu batu loncatan untuk kita menjadi manusia yang lebih baik lagi. Al-faqotu ari rupi-rupi pakoh
Eta busutul mawahibi permadanina hamparan-hamparana pemberian dari Allah. Jadi datangnya fakoh itu, datangnya kesusahan itu adalah satu batu loncatan, adalah satu gerbang awal datangnya anugerah yang akan lebih besar yang Allah berikan kepada kita. Sebesar apa fakoh yang kamu rasakan, maka anugerah yang akan kalian temukan di masa setelah fakoh itu akan lebih bernilai. Jadi ulah kagok boga fakoh masing naon, sing ripuh, sing capek supaya engke anugerah nage lebih naon, lebih gede. Mun bahasa ti Kang Haji mah capek teh ngeunah, ripuh teh nikmat, dicarekan teh puas. Ibarat fakoh itu ujian, fakoh itu ujian. Cing, budak lamun urang hayang lulus. Kalau kita mau lulus, anak SD, anak MI kelas 6 mau pindah naik tingkatan, masuk ke sanawiyah atau masuk ke SMP, ada satu proses, ada satu fase yang harus dialami oleh anak kelas 6. Apa fase yang harus dilewati? Ujian. Lamun urang boga budak ujian, alhamdulillah murang kali teh bade ujian. Budak rek ujian, sedih atau senang? Senang. Kenapa kita senang, orang tua senang pada saat anaknya mau ujian? Karena orang tua tahu bahwa setelah melalui fase ujian tersebut, anaknya tingkat pendidikannya akan lebih apa? Lebih tinggi. Moal aya kolot, alhamdulillah murang kali abdi mah teu lulus. Kolot burung eta nu kitu mah. Alhamdulillah murang kali abdi mah betah di pesantren teu lulus. Pokokna mah kelas 3 ge genep tahun manehna mah. Hor. Jadi datangnya ujian. Jadi pada saat kita mengalami kesusahan, yuk kita siap hadapi. Sok Gusti lah. Sing ripuh tong kagok mere ujian teh. Da sim kuring yakin moal pati-pati Gusti mere kasusahan ka abdi, lamun teu dibarengan jeung kakuatanana. Sakitu geus ngajegir dina Al-Qur'an, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi manalika meunang kasusah menyeng. Kumaha atuh ieu? Kumaha atuh nya urang ditolak. Neangan awewe sejen. Kos awewe sejen deui. Kumaha atuh nya? Kumaha atuh nya? Ulah kumaha atuh? Ari maneh rek kumaha? Jadi fakoh itu harus kita hadapi dengan senyuman, bukan dengan tangisan air mata. Al-faqatu busutul mawahibi, datangnya fakoh itu adalah gerbang awal atau tempat untuk datangnya anugerah-anugerah yang lebih besar lagi. Terus in arodta wurudal mawahibi alaika sahihil faqro wal faqota ladaika innamas sodaqotu lil fuqara. Eta bade iktibas namanya kungeuna. In arodta, kalau kamu memiliki keinginan, urudal mawahibi ku Gusti Allah dibere limpahan anu gede. Kalau kamu menginginkan Allah memberikan anugerah yang mendatangkan anugerah, mendatangkan limpahan yang luar biasa, alaika kepadamu sohihil fakro wal fakota ladaika. Maka benarkanlah rasa butuhmu, benarkanlah rasa ketergantunganmu, benarkanlah rasa ketidakmampuanmu saat kamu mengalami kesusahan. Pada saat kalau kamu memang ingin betul-betul ingin mendapatkan anugerah yang luar biasa, mendapatkan hadiah yang bernilai harganya, maka coba kalian maksimalkan kesusahan yang kalian alami. Dengan Kang Haji mah baheula sok nyontokeun teh kieu. Ada anak kecil, cing ari budak leutik biasa diajar lempang teh usia sabaraha? Rata-rata usia setahun lahnya, setahun.
Anak kecil yang saya alami pas anak kecil itu, anak kecil ya baru ningali karena perkembangan anak masuk usia 4 bulan yang tadinya dia hanya bisa berbaring, masuk usia 4 bulan baru mulai melangkah ngabalikeun awak. Masuk usia 4 bulan 5 bulan. Setelah bisa membalikkan badannya dari yang tadinya terlentang menjadi naon? Ieu teh nangkuban. Beres bisa nangkuban, mulai sedikit demi sedikit ngesot. Usia 6 bulan, 7 bulanan lah eta, sabulan. Beres ngesot, diajar naon? Diajar nangtung. Anak kecil itu akan belajar apa? Belajar berdiri. Ketika anak kecil ini sudah bisa berdiri, cukupkah anak ini merasa puas dengan hanya bisa berdiri saja? Tidak. Melihat orang tuanya bisa berjalan, maka si anak kecil juga pengen bisa apa? Berjalan. Kurang lebih di usia 12 bulan atau 12-14 bulanan. Tergantung, walaupun setiap anak itu berbeda-beda. Aya nu gancang, aya nu lambat. Nalika budak teu nangtung, budak diajar lempang, ku kolotna dicekelan atau dilepaskeun. Budakna didinya, kolotna di dieu, nang ning nang ning keung, nang ning keung. Begitu lempang, gubrak. Cek kolotna teh anak aing labu, hayu nangtung di jang. Nangtung di budakna teh. Kolotna teh jing tet jing tet jing tet jing tet. Budakna teh ngadeuketan, labuh deui. Lama kelamaan begitu sering kali labuh sakali, nangtung di, labuh di, nangtung di. Begitu lama kelamaan orang tua ini kasihan kepada siapanya? Kepada anaknya. Enggeus atuh jangka di enggeus capek diajarna, yuk dilahun ku bapak. Begitupun kita oleh Allah. Begitupun kita dengan Allah. Pada saat kita diberikan kesusahan oleh Allah, apapun bentuknya, Allah itu ngajingtet ka urang teh. Urang keur boga hutang, ayo sia jingtet, jingtet. Hayo sadar moal sia butuhna ka saha sia? Cek Gusti Allah teh, heueuh Gusti, butuh nangan ukur ka Gusti. Mobil aya nu maling, motor digadekeun ku batur. Gusti, barulah itu. Nah, pada saat kita mengalami kesusahan itu, sadari itu adalah gerbang awal datangnya anugerah yang lebih besar. In arodta mana bieu teh gambarna euy. In arodta urudal mawahibi soihil fakro wal fakota ladaika. Kalau kita ingin mendapatkan anugerah yang lebih besar, rek di eta mah keur dina bab rizki nya, keur dina bab rizki sing nyaan dina usahana. Lamun nalika kasusahan keur urang meunang kasusahan dina eta teh, di lamun urang hayang meunang rizki nu lebih, maka urang ge capena kudu naon? Lebih. Ari ieu mah hasil hayang maksimal, ari usahana minimal. Ari hasil hayang gede, ari diajarna mung. Ari hayang take profitna badag, ari modalna lemet. Mau bisa lah. Maka begitupun kita dalam hal urusan ruhaniyah. Cing ari nu cita-cita kita sebagai salik, cita-cita yang paling utama apa? Usul. Gampang hese capek henteu, capek nu ayeuna jadi mursid. Bahkan guru-guru urang sadayana bisa jadi jelema mulia teh eta teh melalui perjuangan yang mudah ataupun tidak? Tidak, susah. Ajengan nu disebut gede teh masantrena lila. Santri hayang jadi ajengan. Lamun hayang jadi ajengan masantrena lila, puasana lila, guruna loba, bari capek di pasantren teh. Mantap we, pantas jadi ajengan gede. Urang pasantren 3 tahun. Puasa teu beuki. Pagawean bobogohan.
Ari cita-cita yang jadi ajengan. Balik ka imah ukur bisa mimpin tahlilan. Nyamual atuh lamun sebesar apa yang kamu inginkan, sebesar itu pula kesusahan yang harus kalian hadapi. Kitu ge dina bab usul. Ari ngaku hayang usul, ari ngaku nyebutkeun hayang ma'rifatullah, ari dikir teu nambahan-nambahan tiap beres salat tilu siki. Assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin. Inna ilahi anta maksudi waridho kama tubi antini mahabbataka wa ma'rifataka. La illallah, la illallah, la illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ari hayang jadi waliullah, ari hayang usul pagawean dikir tilu. Pantes moal jadi walina. Si Gusti teh ngobrol jeung leungeun aing. Jadi lamun hayang menang anugerah gede maka capean lagi kudu naon gede. Mantak disebutkeun dina make bade iktibas innamas shadaqatu lil fuqara'i. Ari sodako mah dibikeun ka jelema nu kumaha, nu ripuh, nu cape, nu balangsak. Ieu mah balangsak henteu, cape henteu, susah henteu, hayang menang anugerah nu gede teu cocok, teu pantes, teu layak. Ngenteng atuh cek Gusti teh saha maneh capek henteu ari hayang pamereh hayang dibere gede. Surup ka patut cek Gusti Allah teh. Ngobrol we jeung temok. Terus kan kartos Pak. Jadi semakin susah, semakin sulit, semakin balangsak eta teh semakin naon? Semakin menunjukkan bahwa anugerah yang akan Allah berikan di masa depan itu semakin apa? Semakin besar. Ngan urang kudu nikmati kasusah eta. Jangan digerutui tapi harus dinikmati. Terus tahaqqaq bi ausopika ya mudduka bi ausopihi. Tahaqqaq bi dzillika ya mudduka bi izzihi. Tahaqqaq bi ajzika ya mudduka bi kudratihi. Tahaqqaq bi dhafika ya mudduka bi haulihi wa quwwatihi. Ari urang hayang beunghar hayang miskin, beunghar hayang hina hayang mulia. Ari hayang-hayang beunghar, ari hayang-hayang mulia, ari hayang boga kawasa, ari hayang boga pengaruh, ari hayang boga kekuatan, tapi teu daekeun capek. Hayang beunghar, embung usaha. Hayang boga kawasa, embung diajar. Maka hubungan kita dengan Allah itu Allah mulia, urang hina. Allah beunghar, urang miskin, lain miskin. Allah beunghar, urang fakir. Allah kawasa, urang teu boga kawasa. Allah urang lemah, Allah boga kekuatan. Maka dina hikmah ieu seemut sim kuring pangarsa uwa nyadarkeun tentang hubungan kita dengan Allah melalui nadhomna hubungan urang jeung Allah syukur taubat ta'zim haya mahabbah khauf jeung roja latih diri saenyana. Aya weuh hubungan urang jeung Allah taubat ta'zim haya mahabbah khauf jeung roja latih diri saenyana. Karena kita itu tidak bisa terlepas dari pertolongan Allah, karena kita tidak bisa terlepas dari ujian dari Allah, maka cek Gusti cek Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari tahaqqaq lawak dipindahkeun kana ieu heula.
Tahaqqaq bi ausopihi, tahaqqaq bi ausopika, ya mudduka bi ausopihi. Sok buktikeun atuh, sok nyaankeun atuh yen maneh teh butuh ka aing cik Gusti. Kalau kamu mau diberikan pertolongan, kalau kamu mau diberikan bantuan, coba minta dengan sungguh-sungguh. Ieu mah dibantuannya anak, dibantuan benerna hayang, mentakna lulucon. Mun bahasa ayeuna teh bahasa budak ayeuna mah minta tolongnya sungguh-sungguh, tapi minta dibantunya sungguh-sungguh, tapi bekerjanya bercanda. Ari hayang dibantuan nanyaan ku Gusti Allah teh, ari ngarasa butuh ka Gustina henteu. Gusti bantuan abdi, tulungan abdi, abdi hayang jadi jelema mulia, abdi hina Gusti mulia, moal aya nu bisa ngajadikeun mulia jelema nu hina, angin zat nu maha mulia. Sok ari ngaku, aku keun yen urang teh hina, aku keun yen urang teh fakir, aku keun yen urang teh butuh ka Gusti Allah. Kalau kita sudah menyatakan, kalau kita sudah sungguh-sungguh membuktikan bahwa kita hina, bahwa kita fakir, bahwa kita butuh kepada Allah, tidak ada yang bisa membantu kita kecuali Allah. Pada saat kita mengalami kesusahan, pada saat kita mengalami kesulitan, maka ya mudduka bi ausopihi. Kalau kita sudah mengakui segala kekurangan kita, segala kelemahan kita, segala kefakiran kita, ya mudduka bi ausopihi, Allah akan memberikan bantuan dengan sifat-sifatnya. Kalau kita mengaku hina, maka Allah yang akan membuat kita mulia. Kalau kita mengaku fakir, maka Allah yang akan membuat kita kaya. Kalau kita mengakui bahwa kita itu butuh kepada Allah, maka Allah yang akan memberikan bantuan kepada kita saat kita membutuhkan. Tahaqqaq bi dzillika yamudduka bi izzihi. Nyatakeun, buktikeun. Lamun dina iklan teh mah buktikan merahmu. Tahaqqaq bi dzillika, buktikan bahwa kamu itu memang hina. Coba hayang nempo ari nu hina teh kudu kumaha? Selayaknya orang yang hina meminta bantuan kepada yang memiliki kemampuan itu harusnya bagaimana? Coba tempokeun yen maneh teh bener hina, ya mudduka bi izzihi, maka Allah yang akan membuatmu mulia. Tahaqqaq bi ajzika, coba buktikan bahwa kamu itu lemah, coba buktikan bahwa kamu itu betul-betul tidak memiliki daya upaya, tidak memiliki kemampuan. Ya mudduka bi qudratihi, maka Allah yang akan meneteskan sedikit kemampuannya kepada engkau. Ya tahaqqaq bi dhafika, ya mudduka bi aulihi wa quwwatihi, coba buktikan, coba nyatakan, coba betulkan bahwa kamu itu betul-betul lemah, maka Allah yang akan memberimu kekuatan mengarungi kesulitan yang sedang kamu alami. Jadi tugas urang ka Gusti Allah mengaku, muhun Gusti abdi hina, Gusti nu kawasa. Betul Allah, saya ini miskin, saya ini fakir, Engkau lah yang maha kaya, tolong kayakan saya. Betul saya ini bodoh, Engkau yang maha tahu, maka berikanlah sedikit pengetahuan Engkau kepadaku. Betul saya ini tidak memiliki kemampuan, tolong teteskan sedikit kemampuan Engkau kepada saya. Jadi tugas orang masih nangaku we ka Gusti, ieu mah hayang dibantuan tapi ngerasa gagah. Puasa teu beuki, salat sok tinggalkeun, dikir sok ditinggalkeun. Ari hayang dibantuan ku Gusti, saha maneh cik Gusti Allah teh ya. Berarti kalau kita belum diberikan bantuan itu, berarti kita belum betul-betul mengakui kita itu hina, kita belum mengakui bahwa kita itu fakir, kita belum mengetahui bahwa kita itu lemah, masih ngerasa gagah, masih ngerasa pinter. Padahal ari diharapkeun Gusti Allah mah kudu ngerasa hina, kudu ngerasa bodoh, kudu ngerasa fakir, kudu ngerasa butuh. Kalau kita sudah membuktikan bahwa kita itu membutuhkan semua, maka Allah akan memberikan bantuannya kepada kita.
Kitu ge dina bab usul Gusti abdi teh hoyong usul ka Gusti. Moal aya nu bisa nganepikeun ka Gusti, mau seberapa pun banyak zikir yang saya ucapkan, mau seberapa lama pun saya riadoh, kalau menurut engkau saya belum layak usul kepada engkau, maka saya tidak akan pernah usul. Saya akui saya itu lemah, tolonglah usulkan saya. Jangan pernah merasa kita akan bisa usul dengan zikir kita. Moal riadoh lila, puasa murokobah 20 beres, ngalatih 7 latifah beres, latifah nafsi kolab sampai 7 latifah diisian kabeh ku 100.000 dikir. Ngarasa orang bakal bisa usul ku eta tanpa melibatkan Allah. Moal pernah usul. Moal pernah usul. Jadi orang diharapkan Gusti mah kudu ngerasa hina, kudu ngerasa butuh, tong ngerasa. Jangan sekali-kali kita mengaku, jangan sekali-kali kita merasakan bahwa kita itu tidak butuh. Padahal cek tadi teh butuh na urang ka Gusti Allah teh zatiyah. Dalam hal apapun, dalam kondisi apapun kita akan selalu butuh kepada Allah. Terus hikmah kasabaraha 180. Rubbama ruzikol karomata man lam takmul lahul istiqomah. Kita sekarang akan berkenalan dengan satu hal yang populer di kalangan kita. Ada karomah, ada istiqomah. Ada karomah, ada istiqomah. Rata-rata lah, make hukum rata-rata, make mean hukum rata-rata. Rata-rata jelema, rata-rata manusia ingin istiqomah atau ingin karomah. Iya mah caritana orang can ngaji caritana diajak bodoh kene. Orang baru mendengar kalau mengamalkan ini akan ini, amalkan ini akan ini. Yang dikejar dari satu amaliyah karomahnya atau istiqomahnya. Karomah. Apa sih karomah itu? Kemuliaan. Hayang bisa ngageruan kalapa ka dieu. Kenapa bisa? Ua dulu mencontohkan seperti itu. Ua punya guru di desa Karawang. Saya lupa nama gurunya pangrasa Ua itu. Santrinya banyak. Pada saat santrinya sedang libur, ibu ajengan teh butuh kalapa. Rek nitah santri eueuh. Eta si kalapa teh digeroan atuh ku ajenganna ku guruna teh. Kalapa ka dieu. Atau si kalapa teh kitu tah cenah. Dia orang butuh kalapa kolot. Si kalapa teh gua sih jadi doyong. Cokot saperluna 1, 2, 3 balik di si kalapana teh. Hayang nu kitu. Oh, ayeuna langsung dipraktekeun pan. Langsung kana YouTubekeun. Gus Samsudin di wae mangkena. Loba teuing urang teh loba teuing naon ngaranna? Loba teuing kaismuan ku tontonan-tontonan entertainment. Ningan dina film bahal dina MNC ningan. Cerita tentang Sunan Wali, Sunan Kalijogo. Bisa hibar ti tangkal kalapa ka tangkal jengjeng. Atawa bisa lempang dina luhureun cai. Kita menganggap itu sebagai karomah. Ya karomah kemuliaan, tetapi itu semua biasa. Atau contoh lah, ya nu kusim kuring apal. Di antara kulantaran ari lalaki mah jauh lengkah, perjalananna panjang, mungkin orang mana bakal cicing di mana, maka biasanya sok lalaki mah boga ilmu kadugalan. Di antara ilmu nu pernah kusim kuring apal, amaliyah hiji syariat Aceh. Atawa Sun Ajiku Bandung Bandawasa. Wah, naon paedahna eta? Lamun beres usia kelas berapa ya? Kelas 6 SD.
muasaan Sun Anji ku Bandung Bandawasa nginum perak kurang lebih setengah gelas beres di wiridan pun uwa di lemur supaya boga kawani kamana wae lempang. Lamun beres di eta beres itu salah satu kelebihan lamun beres ngamalkeun eta rek direjeng ku tujuan ge moal kuateun ta tujuan teh. Lah rawa rontek lah mun ceuk urang lain naon teh pancasona maksudna ilmu nu kararitu nganggapna teh lamun urang geus ngamalkeun hiji wirid lalu kataekan urang geus boga karomah ningan bisa kitu beres ngamalkeun pancasona ningan bisa kitu beres ngamalkeun syariat Aceh padahal mah capek kikituan teh diudag-udag we hayo ku jelema nu ijideun diudag-udag gue tiap aya tontonan datang ribut beres ribut non ngaranna ngabaco lain ngabaco non ngaranna ngababuk sirah batur make balok beres tangan ku batur tawuran lah baheula mah lamun keur di Banten mah aya ngaranna satu grup dangdut lamun beres aya grup dangdut eta we belantika pasti we ribut nu ditayangan teh ribut da ngarasa boga naon boga ilmu boga karomah geus ngamalkeun ilmu ieu ngamalkeun wirid ieu ngamalkeun wirid itu begitupun dalam contoh dina wirid waqiah apa salah satu faedah waqiah bomhar ngamalkeun waqiah 40 dinten 40 wengi sawengina 40 kali engke lamun beres ieu maneh bakal rezeki bakal lancar beres diamalkeun riadohna lancar ngarasa urang teh geus kataekan dina naon waqiah geus nempel dina awak urang nu tungtungna katipu ku kabeungharan nu didatangkeun tungtungna waqiah henteu dijalankeun kasibukan ku eta nganggap karomanang geus dibeunangkeun selah jeung naon maca di waqiah handapan geus beunghar tapi kadang-kadang oge aya jelema ngamalkeun satu wirid ieu mah dina bab rezeki we lah ngamalkeun satu wirid tamatna acan paedahna geus karasakeun kita mengenal satu istilah al istiqomatu khairun min alfi karomah. Kalau secara umum yang kita kejar itu adalah kemuliaan. Padahal sejatinya yang lebih mulia itu istiqomahnya atau karomahnya. Istiqomahnya. Bagaimana rubbama ruzikol karomata kadang-kadang sering terjadi ruzikol karomata aya jelema ruzikol karomata telah diberikan keramat, telah diberikan karomah. Siapa? Man lam takmul lahul istiqomah. Kadang-kadang jelema anu can istiqomah ngamalkeun kana hiji amalan, istiqomahna acan, karomahna geus dibikeun. Tamatna acan, karomahna geus dibikeun. Jadi jangan menganggap karomah itu akan datang setelah adanya istiqomah. Padahal istiqomah itu sendirilah yang sudah menjadi karomah. Dan bahaya Pak, enggak semua karomah itu bisa enggak semua karomah itu baik. Enggak semua karomah itu baik, enggak. Ada karomah yang bisa mendatangkan madarat. Seperti mana? Seperti karomah yang dialami yang oleh Allah berikan kepada Sayyid Husain Mansur Al-Hallaj. Ada yang pernah mendengar? Siapa Mansur Al-Hallaj? Husain Mansur Al-Hallaj, salah satu tokoh sufi di zaman Syekh Junaidil Baghdadi yang sering mengucapkan kata-kata di luar nalar. Kata-kata yang tidak semestinya diucapkan. Lamun dina kalangan sufi mah disebut nate satohat. Ungkapan-ungkapan yang sebetulnya betul tetapi tidak layak untuk diucapkan di kalangan umum. Emang apa? Mana karomah nu dibikin ku Gusti Allah ka Mansur Al-Hallaj? Kan Mansur Al-Hallaj mah lebih terkenal dina kisah bab fana. Dina bab fana.
Satu waktu Mansur Al-Hallaj ditewak. Kan Mansur Al-Hallaj itu matinya di tiang gantungan. Mati di tiang gantungan. Tapi sebelum digantung di zaman Daulah Bani Abbasiyah, Al-Hallaj ini ditawan terlebih dahulu. Ditawan, diasupkan di penjara lah cek urang nama. Di penjara. Pada saat malam pertama di penjara, asupkan ke penjara. Pas malam pertama dicek ku sipir penjara teh. Kamana ieu Mansur Al-Hallaj? Eueuh. Kamana si Mansur Al-Hallaj ieu eueuh? Dibuka si penjara teh eueuh, buina teh. Wah, eueuh. Begitu malam kedua dicek deui, lain Mansur Al-Hallaj na unggulna eueuh. Jeung penjara-penjarana eueuh. Edan gitu. Di penjara Mansur Al-Hallajna eueuh, penjarana ge eueuh. Pas malam ketiga dicek deui ku sipir, aya. Ditanya ku sipirna, "Ari maneh malam pertama di penjara ka mana?" "Ka malam pertama pada saat saya di penjara di sini, saya itu sedang bersama Tuhan." Kalau malam kemarin Tuhannya yang ada di sini. Mantak kaula penjarana lebur ngahiji jeung Gusti Allah. Ari ayeuna kumaha? Ada satu rahasia ya. Karena kemarin 2 malam sebelumnya saya tidak ada, maka Allah memberikan perintah kepadaku untuk ada di tempat ini. Mana di kasus-kasusnya Mansur Al-Hallaj? Pas eta teh sebelum digantung na Mansur Al-Hallaj. Mansur Al-Hallaj itu ditawan berserta dengan kurang lebih 300 tawanan. Bari si tawanan eta teh kabeh diborgol bahasa urang nama, dibelenggu. Eta Mansur Al-Hallaj ngomong, "Ari maneh ka 300 urang teh. Mana ari maraneh hayang bebas teu?" "Hayang." "Daek teh lamun kurang dibebaskeun." "Lah, ngomong rek ngabebaskeun cek nu 300 orang teh. Maneh ge di penjara, ngomong rek ngabebaskeun urang." "Tenang, urang boga ilmu," cek Mansur Al-Hallaj teh. "Tempokeun curug aing." Trak. Borgolna leupas. Nu 300 urang teh. Terus geus kumaha atuh ieu geus leupas? Kumaha da pantona dikunci? Daguan. Trak. Tembok narungkan. Akhirna nu 300 urang teh kabur. Orang terakhir dari 300 orang yang kabur yang dibebaskan oleh Mansur Al-Hallaj di penjara itu, Mansur bertanya, "Ari maneh moal ngilu? Ari nu urang dibebaskan, ari maneh moal ngilu?" "Moal ah urang mah. Sabab hukuman saya itu bukan di sini, tapi akan berakhir di tiang gantungan." Sudah tahu Mansur Al-Hallaj itu akan mati di tiang gantungan. Dan akhirnya bebas anu 300 orang. Laporan sipir penjara teh ka raja, ka khalifah. Begitu beres laporan, wah ieu Mansur Al-Hallaj nyieun kakacauan deui. Karomah lain eta Mansur Al-Hallaj. Jeung Al-Hallaj karomah lain. Karomah, tetapi karomah yang Allah berikan kepada Mansur Al-Hallaj mendatangkan musibah di akhir hayat Mansur Al-Hallaj. Wafatnya itu Mansur Al-Hallaj di tiang gantungan. Pantes teu jeung seorang waliullah mati di tiang gantungan. Sangat tidak layak. Jadi tidak semua karomah itu baik. Ada karomah yang baik, ada karomah yang tidak baik. Jangan, contohlah, urang diajar zikir. Hayang naon urang diajar zikir teh? Hayang usul. Kalau kita sudah usul, karomah bukan. Diulang, kita sedang belajar zikir. Apa tujuan akhir dari belajar zikir? Ingin usul. Kalau kita sudah usul, karomah bukan. Karomah. Ada orang yang baru, padahal ya usul itu karomah. Tetapi ada yang lebih mulia daripada usul itu sendiri. Apa? Istiqomah ngalakukan zikirna. Ada orang yang lama geus diajar zikir puluhan tahun, 5 tahun, can usul-usul, loba. Aya oge jelema karake diajar, karake talkin, menang sababaraha poe, ngamalkeunna alus, geus usul. Ada. Dina bab torekat mah, dina bab suluk mah, orang yang sudah lama, belajarnya sudah lama, ngamalkeunna lillah, tapi teu usul-usul. Aya oge jelema karake diajar,
Tapi geus kumaha? Geus usul tong heran dina bab tarekat mah, dina bab tasawuf mah itu biasa. Karena yang menentukan seseorang usul ataupun tidak bukan usahanya itu, bukan, tetapi Allah itu sendiri. Kadang-kadang jelema menangkeun karomah padahal encan istiqomah. Yang sering dikejar oleh kalangan umum adalah karomah dengan mengabaikan istiqomahnya itu sendiri. Padahal bisa istiqomah teh sudah suatu apa? Kemuliaan itu sendiri. Jelema berjamaah, jelema rajin berjamaah, alus goreng, mulia hina, biasa kialah. Tahajud, loba jelema nu tahajud, loba nutara, lamun jelema tahajud, apa salah satu faedah tahajud? Beunghar deui wae. Asa ayab ataka makomam mahmuda. Di antara lamun faedah lamun jelema tahajud bakal diampangkeun rezeki, digampangkeun rezeki, dibeungharkeun. Nganggapna teh tahajud teh salat naon? Salat beunghar sarua jeung salat duha. Kadang-kadang jelema anu ngamalkeun tahajud, misalkeun ngajam 40 poe tahajud dawam, encan ge tamat eta 40 poe geus dibere kahampangan, geus dibere kagampangan ku Gusti Allah dina kahirupanana, rezekina lancar, usahana maju, pamajikana nambahan misalkeun. Padahal can tamat, can istiqomah. Tetapi aya oge jelema nu geus istiqomah, geus puluhan tahun, tapi hirup kitu-kitu keneh. Alus nu mana? Alus nu istiqomah, alus nu dibere karomah. Alus nu istiqomah. Karena kadang-kadang karomah itu bisa dengan didatangkannya karomah bisa menggugurkan, bisa jadi mopohokeun kana istiqomahna amal. Gara-gara geus dibere reward ku Gusti, geus moal istiqomah deui. Jadi nu alusna kabeungharanana atau istiqomah tahajudna? Istiqomah tahajudna. Cuma kebanyakan manusia termasuk kita lebih mengejar karomahna daripada istiqomah. Nya alus lah menang karomah daripada menang istidroj malah. Puasa tara, salat tara, rezeki lancar. Istidroj tama. Lebih baik menang karomah melalui jalur istiqomah daripada menang naon? Istidroj, alus keneh lah. Ngan lamun ditimbang secara perbandingan karomah jeung istiqomah lebih baik dibere istiqomah teu dibere karomah. Karena istiqomah itu sendiri sudah menjadi sebuah karomah. Terus min alamati iqomatil haqqi laka pisai'i iqomatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataiji. Lamun versi Kang Haji mah istiqomah teh 1000 kali jatuh, 1000 kali bangun. Murag nangtung deui, murag nangtung deui terus itulah istiqomah. Ada di sini yang seminggu ini tahajudna dawam, can pernah kalewat? Full tahajudna. Acan, nu keur peuting tahajud atuh. Weuh. Nu kamari peuting tahajud. Coba dina saminggu urang tahajud, ari saminggu teh sabaraha peuting? 7. Dina saminggu sabaraha kali tinggalin tahajud? 7. Berarti ya mah karomah nante istiqomah nante. Ari hayang beunghar tahajudna ditinggalkeun. Aduh repot susah Pak. Masya Allah dina sataun. Bala leuheung keneh lah tahajud mah. Tapi alusna mah geus lari geus rek mau mencari apa lagi sih kita? Opan eta beres ngaos terus ngantri dahar, manya teu bisa nyempetkeun 2 rakaat acan. Ku kabangatan ari ngudud 2 batang kuat, komo propos. Salat 2 rakaat paling sabaraha menit lah, paling 3 menit. Salat 2 rakaat teu dilaksanakeun, terlalu cek Bang Roma teh mah.
Min alamati iqamatil haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataiji. Di bawah sudah disebutkan di hikmah di juz pertama bahwa makom seorang salik itu ada berapa? Dua. Ada yang namanya makom asbab, ada yang namanya makom tajrid. Lamun makom asbab mah rek dahar kudu gawe heula. Rek dahar kudunya macul heula. Nu dagang teh mah rek dahar menang duit kudu dagang heula. Nu guru teh mah menang duit kudu ngajar heula. Naon we? Itu makom apa? Asbab. Ada orang yang rezekinya itu nggak usah usaha lagi, datang ku sorangan. Makom naon teh cek di anak ngaranna tajrid. Bagaimana cara kita mengetahui apakah kita sedang dalam makom asbab? Masih harus capek, kalau mau makan harus kerja dulu, kalau mau usul, kalau hati mau bercahaya harus zikir dulu. Atau kita sudah dalam makom tajrid, ari urang teh dina makom tajrid kene, urang teh dina makom asbab kene, atau geus pindah dina makom tajrid? Apakah ada ciri-cirinya? Kita sedang di makom tajrid ataupun di makom asbab? Maka sahur Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, min alamati iqamatil haqqi, di antara tanda-tanda Allah memposisikan laka kepadamu, pisai dalam satu makom, pisai dalam satu keadaan, iqamatuhu iyyaka fihi, Allah menetapkan dirimu, Allah mengkondisikanmu dalam keadaan tersebut, ma'a husulin nataiji, dalam kondisi tersebut kamu merasakan manfaat-manfaat yang kamu dapatkan dalam kondisi tersebut. Hikmah ini mengingatkan kita tentang kisah perdebatan antara Imam Syafi'i jeung nu jadi guruna nyaeta Imam Malik. Imam Malik pada satu pengajian, pada satu majelis mengatakan kepada murid-muridnya bahwa rezeki manusia itu sudah ada yang mengatur. Geus diatur ku Gusti, teu kudu capek-capek gawe dan geus dinaon diatur. Dumasar kana ayat Al-Quran, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap makhluk di muka bumi ini sudah pasti ada apanya? Rizkinya. Rek gawe rek henteu, cek Imam Malik, manusia geus teu kudu gawe. Waktuna dahar, waktuna boga duit. Rek gawe rek henteu, waktuna datang mah datang. Jadi biar kerjakan apa yang menjadi bagianmu, lalu sisanya serahkan kepada Tuhan. Cek Imam Malik. Boga murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i beda pendapat. Enggak tuh lain gitu, mak. Lamun cek santri ajengan, Kang, lain gitu cek abdi mah. Naon make lain gitu. Jelema bisa dahar, jelema bisa boga rizki teh kudu gawe heula, moal boga rizki lamun teu gawe heula. Beda pendapat. Cek guruna teu kudu gawe. Enggak sesuai pasrahkeun ka Gusti. Ari cek muridna Imam Syafi'i, ieu mah kudu gawe moal bisa menang rezeki, lamun teu gawe heula, moal lamun teu usaha heula. Gawe lah kumaha maneh we. Antara murid jeung guru. Satu waktu setelah kejadian perdebatan itu, Imam Syafi'i keluar dari pondok. Melihat-lihat daerah sekitar, ternyata ada warga setempat yang sedang panen anggur. Akhirnya Imam Syafi'i nyamperkeun mantuan kanu boga kebon teh milu mantuan panen. Mantuan Imam Syafi'i. Setelah selesai panen, Imam Syafi'i karena membantu panen diberilah beberapa tangkai anggur hasil panenna. Kulantaran dibere anggur, kupeda beres mere bantuan panen anggur, Imam Syafi'i bunga aing boga alasan ieu jeung ngadebat guru. Tuh nya aing boga anggur di benang anggur ieu teh kulantaran urang gawe heula ngabantuan panen. Lamun urang teu ngabantuan panen mah ieu urang moal meunang anggur ieu. Balik di ka pondok.
Manggihan guruna. Assalamualaikum, Mama. Jangan, Mak, Kang. Naon? Cek Imam Malik teh. Naon? Ieu abdi tah. Ieu abdi nyanak anggur ieu. Menang ti mana maneh eta anggur? Tadi kaula keluar dari pondok melihat ada orang yang sedang panen anggur. Saya akhirnya ikut panen. Setelah panen selesai panennya, saya diberi ini. Tuhnya apa kata saya? Saya tidak akan mendapatkan anggur ini kalau saya tidak membantu panen anggur. Imam Malik seuri, iya bener. Tetapi kamu tahu nggak? Memang sih seharian ini cek Imam Malik, saya nggak keluar pondok. Ngajar unggul. Ngan tadi teh beres ngajar teh aya karetegna teh siga nangeunah nya lamun beres ngawuruk cek Imam Malik teh lamun ngadahar anggur jol maneh mawa anggur jadi we urang ngadahar ngarasaan anggur tuh nya cek mama oge teh kudu gawe pasrah we ka Gusti ukur hayang ngungkul urang mah ku Gusti didatangkeun jadi KBG bener cek Imam Syafi'i kudu gawe heula bener. Menurut Imam Malik, rizki itu sudah ditanggung itu juga betul karena memang Imam Malik tuh kudu gawe mana nu capek nama orang nu ngasaan anak. Nah, min alamati iqamatil haqqilaka fi sai'i iqamatu iyakam fi ma'a husulin nataiji. Untuk menyadari kita apakah sedang di dalam makom asbab atau sedang di dalam makom tajrid, coba rasakan saja rahasia, coba rasakan saja hasil dari apa yang selama ini kalian kerjakan. Kamu ini masih makom tajrid atau masih makom asbab? Kalau memang kamu itu harus kerja dulu baru bisa makan, berarti kamu masih dalam fase asbab. Kalau kamu memang rezekinya itu sudah nggak perlu kerja lagi, cukup mantengin HP. Pak, sim kuring gadure rencangan. Masya Allah ya tambah. Usianya sekarang baru 25 tahun. Usianya baru 25 tahun. Can kawin. Babaturan keur di pondok. Tetapi penghasilan seharinya itu dia nggak kerja nggak apa. Ukur mantangan HP unggul. Seharinya itu minimal dia bisa mendapatkan 25 juta. Bahkan pernah dalam satu momen tanggal berapa ya dia? Tanggal 3 November 2022 jam 2 malam sampai jam 4 subuh dia mendapatkan 125 juta. Nempokeun HP unggul kieu. Cek urang ieu jelema ilmuna ti mananya? Bisa kitu tah? Masya Allah. Nah ari urang cek urang teh. Kieu keneh. Ieu kawin acan. Dan tahu dia tinggalnya itu di mana teh? Di apartemen di Kalibata City. Usianya baru 25 tahun tapi punya mobilnya itu Porsche Carrera. Nu hargana teh 4,5 M. Ari urang, cek urang teh. Kawin aja. Teuing pokona dina bab rezeki mah kitulah. Dina bab rezeki. Aya nu sapeuting pernah 60 juta. Masya Allah. Kok ada ya orang seperti itu? Hari urang cobanya, nu tahajud, nu sok maca waqiah, kieu keneh, eta masih eta teuing sok tahajud keneh teuing tara tapi masya Allah, begitulah rezeki. Allah memberikan rezeki kepada orang yang dikehendaki. Mungkin Allah tidak menghendaki kita diberi rezeki yang berlebih kepada kita. Bisi lamun diberi rezeki loba tahajudna geus teu beuki. Buktina diberi acan tahajudna geus tara. Kau mau dibere tahajud nante dibere nante tahajudnya getara repot kurang mah dibere nante tahajud tara repot pokoknya mah. Jadi di antara ciri Allah sedang menempatkan di mana kita sedang Allah tempatkan, apakah sedang dalam makom asbab atau sedang dalam makom tajrid, rasakeun we hasil selama ini kita rasakan. Kalau kita mau makan harus kerja dulu, berarti kita sedang dalam makom asbab. Kalau kita bisa ingat kepada Allah itu harus dengan zikir dulu, berarti urangnya ke makom asbab keneh dina bab usul. Kan urang sok
urang ka Gusti Allah minang poho minang teu poho. Minang poho bisa eling ka Gusti Allah teh lamun meunang ka susah lamun meunang ka bunga. Meunang ka susah karak we bisa inget ka saha? Ka Gusti Allah. Lamun geus meunang ka susah karak daek dikir, daek maca Quran, daek salat duha, daek barulah bisa kita ingat kepada Allah. Berarti urang dina bab zikir oge masih dina makom asbab. Ada orang yang gak usah mengalami kesusahan dulu baru bisa bercahaya hatina. Berarti jelema ieu mah geus dina makom tajrid. Ukur nempok kasusahan nu aya di hareupna, orang lain yang mengalami kesusahan, dia yang bercahayanya. Oh, jelema nu di Cianjur nu gempana, manehna nu usulna. Aya nu kitu. Nu ngalaman gempana mah ting usul ting henteu. Tapi batur nu nempokeun kana kejadian gempana jadi usul. Jadi untuk merasakan kita makom tajrid atau makom asbab, rasakeun we ku sorangan. Saya tidak bisa menentukan. Yang bisa menentukan makom tajrid atau makom asbab ya diri kita sendiri, Bapak Ibu sendiri. Mun santri teh mah lamun hayang katalar alfiah, lamun hayang katalar alfiah teh kudu nalar heula sapoe 5 bet, berarti dina makom asbab keneh. Walaupun ada sebagian orang yang diberikan kecerdasan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa nalar alfiah 15 poe. Nalar ukudul juman 17 poe, ari urang saha? Kolot. Jelema biasa ajengan lain beunghar henteu sodaqoh tara kolot urang. Ari hayang katalar alfiah 15 poe. Saha maneh? Saha urang? Wajar ya capek. Capek nalar alfiah capek. Tapi kudu katalar. Hayang kata laral alfiah capek. Itu berarti kita sedang dalam makom asbab. Akan lambat laun hayang ngarti hiji bet kudu mutolaah heula. Urang mah berarti urang dina ngaji teh dina makom naon keneh? Asbab keneh. Tapi lamun geus fase asbab diulangi, lambat laun begitu rek ngawuruk kulantaran geus biasa dina makom asbab begitu rek ngawuruk teu sempat mutolaah, kulantaran baheula geus mutolaahna buka, oh gitu berarti geus dina makom naon tah eta mah tajrid. Jadi untuk menentukan makom tajrid atau makom asbab, kita sekarang ini rasakan saja apa yang kita sedang rasakan sekarang. Kalau masih susah dulu baru bisa mendapatkan asbab. Lamun geus teu kudu capek deui berarti geus dina makom tajrid. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslima. Cakap sekali gue.